Waalaikumsalam. Ketinggal ya nak. Aminah teh PowerPoint-nya ketinggal. Ketinggal Bapak. Yep. Ya, balik ngajelaskeun oge kanggo absensi nya kumargi tos rada lempeg nya absensi Bapak bade ngaabsensina ngaliwatanan upload foto kawas kamari nya nu pas minggu-minggu kamari jadi fotona teu kan di dieu hidup dina aya nu ngangge laptop aya nu ngangge HP nuju Zoom teh sobi kanggo nu nganggo HP teh langsung di screenshot nya nuju Zoom-na gitu kan aya pamenteu hidup pasti katinggal kantun screenshot tangke diuploadkeun ka GCR jadi tugasna kitu gampang lah nya kanggo daftar hadir kanggo absensi jadi screenshot kanggo anu ngangge laptop tiasa oge di screenshot dina laptopna nya atawa tiasa di foto selfie jadi pami ieu mah nya ya dipayun Bapak ya laptop jadi kantun di selfie-keun tos kieu nya. Nah, kanggo nu ngangge laptop. Kanggo nu ngangge HP mah kantun di screenshot HP-na. Nya, HP-na di screenshot nuju aya pamenteu hidup tapi nuju aya pamenteu hidup di screenshot-keun ke Bapak ngadamel absensina dina GCR. Ya, atas. Ya, Bapak ninggal partisipanna nembe sakedik. Tapi nggak lihat partisipan ada. Jadi sabisa-bisa kanggo absensi mah si kamerana di aktifkan. Jadi aya pamenteu hidupna. Ya orang ngawitan wae nya tos langkung tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina dinten ya. Dina dinten ieu Bapak sata acana bade ngahapunten heula, nyukeun hapunten kitu nya, nyukeun hapunten ka hideup. Kumargi 2 minggu kamari Bapak teu tiasa update GCR. Nya meureun seueur alasanna mah Bapak kirang sehat. Alhamdulillah ayeuna tiasa maksakeun gitu tiasa ngiringan Zoom kumargi nya kesempatan kanggo Zoom basa Sunda mah langki nya. Dina jadwal oge ngan sabulan sakali. Jadi urang cobian dipaksakeun kanggo Zoom gitu. Tah, kanggo anu tos aya partisipan ayeuna tos serempeg alhamdulillah hatur nuhun. Anu teu karencangan hidup anu emang teu tiasa ngiringan Zoom ieu sawios engke ku Bapak tadi tos dijelaskeun kanggo anu partisipan pas awalna
ya teh dinuju direkam. Jadi ya nuju direkam, insya Allah upami ieu mah Bapak ke diuploadkeun kana YouTube gitunya. Kantun hidup karencangan tinggal we materina saya di YouTube gitu. Da Bapak sanes teu ngawajibkeun tapi emang nya pami di sakola mah nya Zoom teh kedah gitunya. Tapi pami emang laras-laras teu tiasa ngiringan Zoom alatan seueur Bang Baluh batanya. Nah kuota tanapi nuju naon. Teu sawios Bapak dengan sawioskeun ngan santeuna pas aya Zoom hidup kayak absen nya. Absen dina Zoom Bapak aya nilai plus gitulah. Nilai plus kanggo hidup. Ya santeuna aya pembanding kitu kanu emang teu ngiringan Zoom. Aya nilai pembanding kanu teu ngiringan Zoom. Ya, urang kawitan wae. Oh nya, sata acana kanggonan absen mangga tadi Bapak terus nyariosnya. Absen kantun hidup screenshot. Bapak oge dari dia dina komputer mah kantun di screenshot ieu tos saya pembantu Bapak, pembantu hidup oge tos araya. Jadi kantun di screenshotkeun terus oke uploadkeun dina YouTube, dina GCR. Jadi tugas GCR-na eta. Ya, urang kawitan. Pengajaran terakhir teh kan pengajaran opat semester kahiji teh. Semester kedua pami teu ninggal mah kanggo kelas 12 mah apa nembean gitu nya ngaulang kelas 12 jadi hapunten bilih aya hal-hal anu emang teu acan terang gitu nya. Mangga sok ke tiasa diteruskeun tiasa diskusi. Kanggo pelajaran pengajaran kalima teh bab kalima teh nyaeta artikel. Saya ieu katutupan teh ku pamun teh hidup. Si ieu na kami katutupan orang pindah tanya. Pengajaran limana artikel. Jadi nya orang diajar artikel. Bapak kami tiasa mah nanya kami ada waktu nanya kapan orang sadayana teori didugikeun sadayana ku Bapak engke kantun hidup nya paling kanggo kelas 12 mah ngan 2 bab deui gitu. Dua tugas deui tugas anu ieu na kita artikel kahiji. Ya, urang ngawitan wae. Ya selain kedua, jadi orang ngawitan di dasarna heula naon si ari artikel teh kumaha aya artikel teh. Tah, artikel teh nyaeta karya tulis, kalebatna teh karya tulis, tapi kalabat karya tulis nu kumaha soalna di dieu aya dua cenah. Tuh. Jadi karya tulis heula nya karya tulis teh mangrupa hasil tina cipta karya manusia anu mangrupa tulisan. Nya eta lah nya. Jadi karya anu berupa tulisan seueur karya tulisan manusia teh nya antarana aya kagolong dua anu kahiji fiksi anu kadua non fiksi terang hidup di kelas 10 kelas 11 oge terus lah diajar fiksi kumaha fiksi teh ngawitanan dongeng carpon jeung sajabana novel tah fiksi teh nyaeta karya tulis fiksi hatina karya tulis tina hasil tina imajinasi anu ngaranna teu maruruh kana bebeneran eta nu penting mah fiksi mah teu kudu bener ayana teu kudu benerenan kejadian gitu. Jadi bisa jadi imajinasi hungkul nu ngaranna nya. Pak kumaha lamun emang karya tulisna emang anunan dina asli kealaman terus dijadikan karya tulis fiksi siga carpon atau novel. Emang kalebet fiksi eta oge nya kusabab geus lebet kana carita namina teh nya carita nu jadi imajinasi nu ngaranna teu sadayana pure 100% pasti. Novelna teh berdasarkan kisah nyata. Contoh lah lamun urang mah nya Dilan. Geus teu usum sebenarnya tapi emang nu arapalna eta. Contoh aya novel judulna Dilan. Tah cenah mah cenah nu ngaranna teh Pidi Baik. Cenah mah manehna teh nu Pidi Baik oge ieu teh namina teh dina hasil nyatana gitu. Kejadian dina kehidupanan teh. Tapi jauh ti eta pasti aya hal-hal anu diimajinasikeun di namanya teh di karangna teu sadayana pure 100% eta teh kejadian asli pasti we aya nu diimajinasi lah nu di ngarangna di karang-karangna kejadian-kejadian karangana. Tah eta fiksi. Jadi teu maruruh kana bebeneran eta we.
Ya. Tapi lamun non fiksi babalikan tina fiksi nyaeta panalungtikna teh anu ngaranna matok kana beneran ieu mah kudu benerna. Ya, tong aya nu di karang-karang atau aya imajinasi-imajinasina. Ya, nu kadua nyaeta wangenan artikel. Wangenan artikel nyaeta salah sahiji wangun tulisan non fiksi dumasar data jeung fakta kalawan diwuwuhan ku analisis jeung pamandegan tinu nulisna. Biasana artikel teh ngabahas hiji pokok pasoalan dumasar kana hiji disiplin ilmu. Ari teknik nu dipake dina artikel teh umumna deduktif, induktif atau sabalikna. Ya, jadi kanggo artikel mah berarti kalebetna kana non fiksi kusabab data jeung faktana kudu aya. Nya siga tadi lamun fiksi mah emang teu malulu kana beneran, tapi non fiksi mah kudu pisan benerna. Nya matak diwuwuhan ditambahan oge deui ku analisis jeung pamadegan tinu nulisna. Ya, biasana ngaruh hiji pokok pasoan dumasar kana hiji disiplin ilmu. Nah, eta artikel. Contoh, Bapak. Ayeuna Bapak disiplin ilmuna nyaeta pendidikan. Berarti Bapak yang ngahususkeun diri dalam artikel ngeunaan pendidikan. Sabab lamun Bapak ayeuna dasarna jadi guru terus ngadamel artikel ngeunaan kesehatan betulnya contoh. Moal aya nu maca, moal aya nu naon da si ieu mah da guru mah nyen artikel ngeunaan kesehatan atau tentang kedokteran da moal batur oge moal mungkin namina teh percayaeun da dasar bapak sarjana pendidikan yang geus we ngadamana artikel pendidikan. Tah, teknik anu dipake dina artikel teh umumna deduktif, induktif atau sabalikna. Tah saurasna mah ieu mah seueur nya dijelaskeun. Boh ku bapak, boh ku guru bahasa Sunda oge umumna nya samemehna atawa ku bahasa Indonesia atau bahasa Inggris sadayana oge sami. Maksudna deduktif, induktif teh nyaeta jenis-jenis paragraf. Nah, orang jelaskeunnya deduktif, induktif nu kumaha sih. Tah ieu. Jadi jenis-jenis paragraf teh aya 4. Nya. Deduktif, aya induktif, induktif ieu nu dihijikeun, ieu ineratif. Tah, tadi Bapak yang ngajelaskeun yang biasana dina artikel mah paragrafna teh paragraf deduktif, induktif anu ieu. Nu kumaha sih? Tah urang jelaskeun heula hiji-hiji. Banda paragraf nu kahiji nyaeta deduktif. Paragraf anu kalimah utamana atau pokona aya di awal paragraf. Urang kumaha nu kalimah utama? Tah, biasana kieu dina hiji paragraf atau dina hiji artikel gitu. Pasti aya simpulan. Nya kesimpulan teh pasti aya judul-judulna lamun dina nya pastilah dina tos judul pasti aya kesimpulanna dina pasti dina aduh kumaha nya dina hiji tulisan teh pasti aya kesimpulanna. Tah, tinggal kumaha pangarangna nempatkeun kesimpulan eta naha di awal, naha di akhir. Tah, hidup sebagai siswa ieu hal anu paling pentingnya lamun urang ngajakeun soal khususna teks nya. Khususna teks biasana kitu. Jadi lamun aya teks soal berarti contoh kan pengajaran di masa pandemi contoh judulna teh kitu. Tah, teks soal eta teh nya di handapna biasana aya soal-soalna. Tah, pasti soal kahijina teh tema utama dina teks anu di luhur berarti. Tema utamana naon? Tah, urang sebagai siswa gitu. Nya Bapak oge sebagai pengajar tapi masih kena diajar. Kudu apal nangtukeun eta teh kumaha. Biasana di awal jeung di akhir. Nya, matak lamun urang maca teks soal ulah sadayana dibaca. Baca heula soalna terus teksna. Sampai urang pasti kapendam. Eta jadi 2 kali capek sebenarnya. Terus maca teks tapi ke akhir pas maca soal hilap deui balikan deui tah eta ulah dugi ka kitu. Nah, biasana nu ngadamel teks nu kitu biasana aya paragraf kalimat utamana tah. Lamun deduktif biasana awal paragraf teh kalimat paragraf awalna teh biasana sok aya kalimat utamana. Lamun induktif kalimat akhirna. Tah, lamun hidup menjakeun soal kitu tinggal awal jeung akhirna.
Biasana eta nu jadi kalimat utamana teh. Kumaha terus anu deduktif induktif. Anu kalimat utamana nyaeta awal jeung akhir paragraf. Ieu mah duanana aya. Jadi awal ongkoh, jadi akhir disimpulkeun oge. Nya. Tah nu terakhir ineratif rata-ratanya lamun pengarang jarang anu ngadamel paragraf ineratif. Jadi seseueurna nyaeta tiluan ieu we. Ineratif emang aya tapi jarang digunakeun. Mata ieu mah lah sawios gitu nya. Paragraf anu kalimat utamana nyaeta di tengah paragraf teh ieu nu hese di teangan teh leres. Nya nu si kalimat pokona kalimat utamana teh hese di teangan we lah pokona. Yang mentak di tengah da soalna hese gitu. Tah jarang oge anu si pengarang anu ngadamel teks atau artikel lah nya ngagunakeun paragraf ineratif. Soalna emang gitulah biasana deduktif jeung induktif atau dihijikeun deduktif jeung induktif. Nah, ya eta warna paragraf. Rada dipercepatnya Bapak teh. Soalna waktuna ngan sakdap. Nah, sifat artikel. Artikel teh sifatna netral kalawan teu ngamuat pikiran anu berat sabelah kahiji pihak, pamadegan informasi jeung sajabana. Artikel kudu ngawakilan unggal sawangan kalawan adil jeung saimbang. Tah ieu nu beratna teh dina artikel teh. Urang teu bisa ngagunakeun pamadegan urang sorangan kana artikel. Kusabab nya urang kudu namina teh ulah berat sabelah gitu. Ulah cek urang hungkul eta artikel tetapi ulah cek batur hungkul tapi urang kudu diadu maniskeun dicampurkeun. Yen pamadegan batur teh terus disawang urang didamel kalimatna cenah kitu. Contoh nu kumaha sih pamadegan batur teh. Contoh teu kitab ya. Pengajaran masa pandemi lieur teu? Pasti lieur nya. Bapak oge guruna lieur. Tah, anu ngamaksud eta teh ceuk pamadegan batur lieur teh nya. Tah, urang kudu bisa ngadamel kalimat yen eta pamadegan teh disawang ku urang teh bener. Nya, kudu ngabuktikeun yen eta si pamadegan eta teh leres gitu. Di damel kalimatna dijadikeun nyalah diadu maniskeun kumaha-kumahana yen eta teh pamadegan batur. Ulah ngan ceuk urang hungkul. Ah, urang mah ngeunah da kan si pembelajaran masa pandemi kieu mah da ngeunah cicing we di imah sare apa-apa remedial we. Tah eta nu salah mah nya ulah dugi ka kitu. Jadi bisa dibiasakeun lamun ngadamel artikel mah ulah ceuk urang hungkul tapi oge ceuk pamadegan batur. Tuh ieu disuluskeun. Informasi dina artikel teh kudu bisa diverifikasi maksudna bisa dibuktikan benerna artikel henteu ditulis dumasar kana hal anu lain fakta. Jadi ulangan sawangan urang hungkul, hipotesi hungkul. Da lolobana jelema pasti berat pembelajaran masa pandemi teh. Ulah ceuk batur hungkul gitu. Tapi kudu aya faktana, kudu bener-bener aya datana. Dina sabaraha ratus siswa teh kurang ditanya, nah bener teh pembelajaran masa pandemi teh ngaberatkeun. Tah siga kitu. Eta sifat artikel. Jadi nu paling utamana mah ulah berat sabelah kahiji pihak, tapi kudu merata informasi jeung pamadeganna. Teras bandingan artikel. Tah, ieu saresna mah khususnya jadi lamun hidup ninggal aya artikel dina koran pasti we aya nu tiluan ieu ya. Jadi selain artikelna pasti aya nu tiluan ieu. Jadi aya opat jenis di artikel dina koran mah. Anu kahiji opini. Karya tulisan non fiksi anu leuwih ngutamakeun gagasan pribadi. Tah, jadi lain kami maksudnya Bapak teh sanes artikelna gitu nya artikel kabagi opat sanes tapi babandingan artikel teh dina koran teh kaos kieu aya nu sebut artikel, aya opini, aya kolom, aya esei. Nah, biasana mah opatan ieu teh aya dina koran. Ya, tapi henteu sadayana disebut artikel. Gitu. Nah, biasa lamun opini ya nu kahiji opini. Karya tulisan non fiksi anu leuwih ngutamakeun gagasan pribadi. Tah, ulah dugi ka kieu artikel mah. Matak ieu nanti disebutna non fiksi.
biasanya opini-opini kos kieu mah jang ngiritik pamarentah, ngiritik namina teh. Lamun urang mah ayat hiji tokoh contoh dina mah aya basuna mah contoh Haji Prosidi biasa ngadamel tulisan almarhum anjeunna nya. Adamel tulisan ngeunaan opini beuteung ngiritik pamarentah tah manehna hungkul nu ngiritik pamarentah teh. Tapi tulisanna emang siga artikel. Menggunakan data, menggunakan naon, tapi emang opini disebutkan non fiksi. Anu kedua kolom, kolom karya tulis anu ngakhususkeun ka salah sahiji penulis pikeun nepikeun tulisanna dina rubrik sorangan, bisa artikel, opini jeung esai. Nah, ieu kolom dina surat kabar atau koran pasti aya wae khusus jang kolom nya, khusus tulisan jang kolom. Nah, ieu mah khusus, jadi lamun ieu mah penulis kontrakan lamun dina media massa mah. Jadi tunjuk hiji jalma sok maneh nulis khusus ieu kolom maneh ditulisna. Minggu kurang di bawah tulisanna ke diterbitkeun eta kolom. Terus nu katilu esai. Mun esai nya. Bangun artikel anu leuwih jero analisna. Ieu mah kalebat artikelnya, tapi emang bedana jeung artikel mah ieu mah analisisna leuwih jero. Nu nulisna medar topik bahasan tina sababaraha disiplin ilmu. Biasana nulis esai teh boga minat jeung pangaweuh anu jembar. Tadi mah artikel mangan saukur hiji pangaweuh disiplin ilmu, lamun Bapak ya pendidikan, berarti ngadamel artikel pendidikan. Tapi lamun esai mah beda. Dianalisisna leuwih jero. Jadi menurut contoh pandemi 2020 contoh kamari 2020 nya bidang pendidikan naon, bidang kesehatan naon, bidang ekonomi naon, tah didamel artikelna, tah disebut esai. Nya. Covid yang pendidikan teh ngaberatkeun. Oh, jang kesehatan ge sarua ngaberatkeun, jang ekonomi ge sarua ngaberatkeun. Ieu datana, ieu analisisna tah. Bisa jadi kitu. Matak nu ngadamel esai artikel bentuk esai mah pangaweurna anu jembar, nu luas. Ya, teruskeun. Hidup lamun bade nulis kantun di screenshot-nya dina YouTube, Bapak bade pasang dina YouTube. Papasingan artikel. Artikel bisa dipasing-pasing dumasar kana usi jeung sifat paragrafna. Tadi mah wanda paragrafna, ayeuna mah sifat paragrafna. Anu kahiji deskripsi, saras namanya sering ku bahasa Inggris oke seringnya. Deskripsi, narasi, eksposisi, argumentasi, persuasi. Cik satacan kuba jelaskeun anu terang deskripsi teh naon? Biasa sok saurang nyarios. Ayo. Ngagambarkeun Bapak deskripsi teh. Ya, terus. Jadi deskripsi mah ngagambarkeun, aya narasi Nyaritakeun Bapak. Narasi nyaritakeun, ya leres. Eksposisi. Ayo. Medarkeun. Ya, bisa jadinya eta mah sami jeung deskripsi ngan ieu mah eksposisi mah leuwih jelas. Runtuyanana di hiji 2 3 4 5 nan leuwih jelas. Nomor 4 argumentasi. Ngabuktikan atau nepikeun alasanana Bapak. Nah, leres. Jadi argumentasi mah pendapat orang dibuktikan ku urang sorangan gitu, ku kanyataanna. Nu persuasi hiji deui. Ayo. Terang persuasi teh ngajakan. Ngajak. Jadi lamun persuasi teh ngajak hayu. Ngajak lah kumahannya gitu ya. Lamun baheula mah pas aya 2018 mah aya namanya teh pemilihan umum nomor hiji nomor 2 tah seseueur artikelna teh persuasi. Orang ayeuna jelaskeun hiji-hijinya. Tadi hatina hungkul ya. Deskripsi teh hatina ngadadarkeun atau ngagambarkeun tadi leres nya. Jadi tujuanna pikeun merek kesan, pikeun anu maca kana objek atau gagasan, tempat, kejadian jeung sajabana. Dina deskripsi anu alus mah nu maca teh saolah-olah ningali, ngadenge, ngarasakeun atawa milu ilu biung kana kejadian anu didadarkeun ku nu nulis. Tah eta dina deskripsi mah kitu. Jadi urang lamun dina maca tulisan eta teh
Urang teh asa urang nu kaalamanana, ta deskripsi nu sae mah. Contoh, aya artikel ngeunaan namina teh ngeunaan lalampahan ka Pangandaran contoh. Artikelna teh kitu, judulna. Tah, urang teh maca dina deskripsi eta paragraf eta teh urang asa keur kaalaman gitu teh. Ngarasakeun oh aya ieu, aya ieu, aya ieu. Eta deskripsi anu sae. Nu kadua narasi. Artina nyaritakeun. Hampir sarua jeung deskripsi, tapi dina narasi mah leuwih ngutamakeun susunan jeung biasana aya palaku anu dicaritakeun. Tah, narasi mah hidup sok kadang kieu nya, urang teu kahaja lamun urang ngobrol jeung rerencangan urang teh keur nganarasi eta teh. Jadi contoh, "Yeuh, maneh lalajut teu kamari sinetron Ikatan Cinta." Ah, eta narasi. Oh, si Andina kieu nya minum racun paes ya. Tah, eta narasi sanesna mah. Jadi ngajelakeun Ikatan Cinta da keur rame nya. Jadi Bapak contohna eta we. Jadi da eta teh ngajelaskeun susunanna teh kieu, si Andin teh kieu terus kieu nginum ieu kaburu we bersambung. Ah, sia. Tah eta teh narasi sanesna we nya urang teh nyaritakeun keur nyaritakeun. Biasana mah aya palaku anu dicaritakeun tah, eta. Eksposisi. Nah, tadi untuk Bapak ada eksposisi jeung deskripsi hampir sami, tapi ieu mah eksposisi mah leuwih ngajelaskeun. Kumaha sih teks eksposisi? Anu apa teh? Tuh. Anu terang teks eksposisi nu kumaha? Cara ngadamel template. Tah, contoh, idap pasti apalah Indomie-nya. Indomie apa? Coba tinggal pengkerna. Manehna ngajelaskeun paragraf awal tetep paragraf eksposisinya lamun tinggal pengkerna. Anu kahiji buka bungkusna, terus eta teh disebut eksposisi, teks eksposisi disebut. Nya. Lamun aya cara-cara membuat pasti eta teh eksposisi. Nya, Indomie mah pasti arapal. Argumentasi. Artina ngabuktikeun atau nepikeun alesan, tujuanna pikeun nepikeun pamadegan, konsepsi atau opini kanu maca dumasar kana logika. Pikeun ngayakinkeun nu maca yen nu ditepikeun teh bener diwuhan ku bukti, contoh jeung rupa-rupa alesanna. Tah hidup oge sok kieu kadang-kadang mah lamun dinu kenyataan teh. Ngumpul jeung babaturan, hidup teh nyaritakeun kejadian hidup. Yeuh, di ditu teh kamari sia aya jurig, sia urang pernah ningali jurig. Tah tangkal eta teh aya nu nungguanana. Tu tingali ieunaanan minta teh dahana gerak-gerak kos kitu cenah. Eta teh aya jurigna. Eta teh argumentasi sanesna mah. Jadi manehna kaalaman sorangan, terus hayang ditepikeun ka batur, nepikeun pamadeganana, diwuwuhan ku bukti jeung rupa-rupa alesan. Eta disebut argumentasi. Nah, kok biasanya sok aya nu nyangkal atau naon tah diwuwuhan deui ku bukti. Ah, naon urang ge kamari da kadinya eueuh jurig mah. Ka maneh urang basa kamari ningali bapa maneh bae nya kakasurupan di dinya tah. Eta alasanna gitu nya, buktina gitu. Nyempikeun buktina. Terakhir, persuasi. Artina ngajakan sina teh hasil ngamangkatkeun argumentasi. Di mimitian ku ngadadarkeun gagasan jeung alasan, bukti atawa contoh pikeun ngayakinkeun nu maca tuluy diwuwuhan ku pangajak eta nya sanes pangajak. Pangajak. Persuasi mah leuwih neueulkeun sasaran emosi nu macana najan teu ngalepaskeun logika. Tah, seueur contoh-contoh persuasi mah seueur artikel lamun hidup macanya hoax. Pas ke 2018 pas ke pemilihan umum presiden aya dua kubu nomor 1 nomor 2. Pasti we si artikel-artikel teh ngamuat tentang eta nya. Nu artikel bae tentang nu ngadamelna cenah bajer hoax kali itu nomor 1 bae nya. Pasti ta eta persuasi gitu. Sasaranna teh emosi. Pasti ngendalikeunna emosi. Kan contoh tepi ka ngadamel namina teh kata-kata jam pendukungna oh sia lah para mah aya we nya. Lamun hidup ninggal pas ke 2018. Seueurna persuasi. Jadi ngajakan milih lah. Ah, ieu terakhir. Padikan nulis artikel. Waktuna tos save teh kan. Olah save. 10 menit deui yosnya.
Jadi ngarah beres. Padikan nulis artikel aya 5, nangtukeun tema, ngumpulkeun bahan yang rangkai karangan, memakarkeun rangkai jeung editing. Kumaha sih anu kahiji teh? Nangtukeun tema. Lengkah mungaran yang dilakukan ku hidup mengrek nulis artikel nyata nangtukeun tema artikel. Tema teh bisa diangkat dina persoalan nu aya di sabudeureuh hidup, bisa wae patali jeung tempat, banda jeung jalma atau kejadian. Tah nangtukeun tema mah biasana kudu anu keur hype nya, kudu keur happening. Keur aya, ayeuna lamun ayeuna paling pandemi deui, pasti kitu. Diberitahu ge pandemi deui. Nya lamun urang dina pendidikan ya paling belajar di rumah atau naon gitu. Eta nangtukeun tema. Jadi lamun urang hayang ngirut si nu maca teh ngarah nan maca teh komplit gitu nya, matak tema-temana kudu keur hangat ayeuna. Nu kadua ngumpulkeun bahan. Ngumpulkeun bahan teh gunana pikeun ngabubuhan informasi sangkan leuwih lengkap yang bisa dipercaya. Sumberna bisa tina wawancara, buku, surat kabar, majalah atau internet. Ya lah gampang lah ngumpulkeun bahan mah. Lamun hidup ngeunaan pandemi pasti we nya ngumpulkeun bahanna nya ngeunaan pandemi. Bisa jadi wawancara jeung rerencangan, bisa wawancara jeung anunan guru jeung sajabana. Terus nyieun rangkai karangan. Kanggo nyieun rangkai karangan aya 5 asli teh. Aya 3 duka aya 5. Kayak bapak tinggalnya. Aya nu kahiji head atau nan utamana cenah. Ngegambarkeun judul tah ieu biasana lamun rangkai karangan teh nulis heula judulna awalna naon. Sangkan ngirut keur nu maca cenah. Tidak pernah ninggal clickbait. Contoh, orang ini sangat beruntung. 5 orang yang sangat beruntung. Nomor 4 benar-benar beruntung. Eta artikel-artikel anu clickbait namina teh. Ya. Sangkat urang teh maca pas ningali judulna teh langsung ikan hayang nu mana nomor 4 teh cenah. Nu benar-benar beruntung teh kan gitu. Biasana dina on the spot kada itu teh sok eta clickbait namina teh. Jadi nentukeun judul anu benar-benar ngirut. Anu kadua lead, nggambarkeun paragraf kahiji atau panyambung. Bagian ieu nu mere kesan HD atawa goreng eta tulisan. Jadi awalna lamun biasana mah tos judul paragraf pertama nya tah ieu paragraf pertama teh anu bener-bener urang si nu maca teh kudu bener-bener beres tapi ke akhir. Nya kudu bener-bener kalimat-kalimat persuasif tuh. Kalimat-kalimat anu diajakan si nu maca teh tapi beres tapi ke akhir kudu dibaca. Katilu body nyata isi atau bahasan dina ieu kalimat dina bagian diguar kalawan leuwih jero. Jadi sanggeus diajakan terus diguar deui leuwih jero dina bagian body. Kaopat ending, solusi atau kacindekan. Tah, jadi tiap artikel pasti aya ngabogaan kesimpulan. Tah, kesimpulanna ditulis dina ending rangkai karanganna. Terus ngamengkarkeun rangkai karangan. Ieu nu kaopatna nya. Ieu lengkah teh nyaeta ngamekarkeun tulisan tina potretan rangkai karangan geus dijieun cara mengkarkeun tulisanna mah gumantung hidup rek wangun wacana deskripsi, narasi, eksposisi jeung argumentasi. Tah ieu dina langkah ieu teh urang mimiti nentukeun ieu teh tulisan rek deskripsi, rek narasi, rek eksposisi atau argumentasi. Tah biasana mah pikeun ngamekarkeun ngagunakeun rumus 5W+1H. Ieu rumus anu dina berita nya sami wae. What, who, when, where, why. Satu hiji deui how. Editing. Tah satos urang dijieun ieu. Artikel teh tos ieu salembareun. Tah terakhir urang kudu dibaca heula samemeh dimuat. Kudu pisan dibaca. Nah aya ejahan anu salah, nulis N jadi M atau nulis N jadi B, karena pang-pangna power gitunya. Kurang nulis N nulis B gitu. Dari nu ketik jadi B, M, makanya kurang nulis B tapi nu ketik jadi M kan salahnya. Contoh orang nulis bebek pas nu diketik jadi M kan jadi power pisan. Ya, terakhir ya, atur nuhun. Tuh 45 menit Bapak. Nyapaintan pertemuan Zoom ayeuna mah kumargi emang nang kawatasanan ku waktunya kan 40 menit.
Jadi disekapkan rek saya sakieu, insyaallah ku Bapak nampung pertanyaan dina GCR oke. Jadi satos ku Bapak dimasukkeun linkna kana YouTube nan tos diasupkeun kana YouTube, terus linkna dilebetkeun kana GCR, ku Bapak engke nyunkeun pertanyaan, namun aya pertanyaan tiasa dina GCR. Mangga anu nu teu acan namina teh, nu teu acan neraskeun daftar hadir, mangga daftar hadirna carana tadi singkat di awal Bapak jelaskeun hidup kantun screenshot nya dina HP, kemudian tentang Zoom screenshot, terus engke diuploadkeun dina GCR Bapak, ke Bapak diupdate GCR nanya. Jadi sok mangga lamun anu dina laptop biasa di save screen atau di selfiekeun. Ya eta kanggo nilai plus daftar hadir. Terus ngajelaskeun tugas. Bapak bisi hilap ya teh dina hatur nuhun teh ngajelaskeun tugas aya catatan kakina. Tugasna kieu, Bapak moal ngaberatkeun hidup kanggonan ngadamel artikel da sesahnya komo ayeuna pembelajaran menuju kieu mah. Mangga jadi kieu, tugasna diulas-ulas sakedik. Hidup pilih hiji artikel, hiji we cekap artikel terus dibaca ku hidup. Engke hidup ngadamel video artikelna. Jadi ku hidup dijelaskeun, dicaritakeun deui artikel ieu teh tentang naon dina video maksimal 5 menit nya. Jadi tos aya namina teh akun YouTube per kelas teh. Ya benernya gaduh akun YouTube per kelas teh. Tah, lamun tiasa mah ngadamel nya. Engke tinggal diuploadkeun kana YouTube-na, tes Bapak ditinggal. Jadi Bapak katun ninggal dina YouTube-na. Lamun diuploadkeun dina GCR pasti pinuh atau pasti si kuotana pasti nyedot. Ning tong diuploadkeun dina GCR tapi dina YouTube. Terus diuploadkeun dina YouTube, ku Bapak ke ditinggal dina YouTube-na masing-masing. Tangke ku Bapak kadamel namina teh update tugasna dina GCR, hidup kantun ngirimkeun link-linkna. Jadi ku Bapak ditinggalan we link-link etana. Nya eta sakedik kanggo tugasna engke ku Bapak urang jelaskeun dina GCR. Ya, sakitu pertemuan ayeuna hatur nuhun anu tos partisipasi, anu teu acan ingetkeun deui kanggo daftar hadir mangga screenshot heula sata acan ku Bapak ditutup. Aya pertarasan terakhir. Saya sekapeun sakieu merenya di rusuh, beres rusuh. Ieu tos aya nu ngantosan deui guru nu sanes kanggo Zoom-na. Sekapeun sakieu hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Sok nu bade lip mangga lip. Warahmatullahi wabarakatuh. Di chatnya kewe dina GCR daftar hadirna nya. Bapak ina di end heula.